Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugdi para wargi komandan lamang mudah-mudahan sehat walafiat aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Dina dagataina semkuring baris neraskeun hancan parantos lami katunda dina jajar cerita Sunda si Emen Jawara Gagah bagian anu ka-38. Satunya di kawitan semkuring umaja kalau channel subscribe maka diklik tombol subscribe nah terus like terus komen terus aktifkan notifikasi nah kanu parantos hatur nuhun pisan mudah-mudahan berkah kangge urang sadayana derah kasadayana maranco. Si Barong harita ngadegetan ka si Emen. Si Emen dina waktu harita memang geus teu bisa kukumaha, tanaga geus leuseuh digerak-gerakeun teh hese pisan. Lantaran manehanana geus leuseuh geus taya tangan pangawasa. Si Barong harita ngagakak seuri. Dina peuting ayeuna si Emen bakal kojor ku suku dewek kulengan dewek. Geras sambat hidung bapak anjen, geras sambat kuru anjen Emen. Iya. Si Barong harita ngangkatkeun suku katuhuna ngagunakeun satengah dina tenaga lapisna. Hiuk semuk huk. Harita suku si Barong ngablesur kana dadana si Emen. Si Emen waktu harita pasrah sumerah dina jero hatina masa sambat kanu jadi guruna. Samuk yuk wush. Satik deui dampal suku si Barong geda pisan kana dadana si Emen. Mun teh mah keuna geus tang duwe. Dadana si Emen bakal bejad, bakal rempag ku jejekan si Barong. Tapi dina waktu harita anu kawasa nyatana Allah Subhanahu wa taala can marangkeun pikeun si Emen paragat nyawana dina waktu harita. Lantaran dina waktu harita aya jirim anu ngolepat harita ngabandung kana panerajang si Barong. Hiu geduk das cengkang curalit. Si Barong harita ngajenggang seterusna harita ngajumpalikeun badana. Si Barong harita kaget lantaran dihareupeun dirina aya hiji tangtungan ini harita anu ngabandung kana panajang dirina. Tetela kaum dangu etan ini teh geninganan nini opang teh guruna si Emen. Ini opang harita temirosea ka si Barong diantepkeun we harita di tukangan. Tapi nini opang harita tepak deku di deketeun si Emen bari jeung ngarampaan badana si Emen. Katampo memang jeung karasa di kunini opang yen si Emen teh tatu di jero anu lumayan parna. Bangka warasian ini peot goblok. Non maksud sia kalahkan ngahalangan kana panerajang dewek ah. Sia yang modar ah. Sini nih harita diantepkeun we malahan mas sini nih teh asa-asa lantaran dina waktu harita geus mepet pisan. Si Emen harita dipangku ku nini opang. Ini opang harita malikeun badana ka si Barong pok harita. Barong, anjen memang luar biasa. Kesaktian dari anjen ayeuna geus ningkat, geus leuwih hebat. Dina hiji mangsa si Emen tangtu bakal nganu jiwa jeung anjen Barong. Tungguan we dina waktuna. Kula dina waktu ayeuna miang heula. Eronya ya si Emen diantep-antep mah bisa paragat nyawana. Hop curat harita. Ini opang teh ngacurat ninggalkeun eta patempatan jirimna harita ngablesat lir kilat bae. Sedangkan galuh Parmadi dina waktu harita dirina mah memang masih keneh boga tanaga. Curat harita ninggalkeun eta patempatan. Sok sanajan lompatna henteu gancang seperti nini opang. Tapi ku kitu teh mah geus bisa ninggalkeun eta patempatan. Si Barong nempo galuh Parmadi lompat asal lebar cek pikirna. Curelat harita ngacurat tinggalkeun eta patempatan ngudag ka galuh Parmadi. Tapi kakara oge harita ngacurat semet aya meureun kana 20 meterna. Curelat celing harita dihareupeun. Si Barong aya jalma
Aya hiji aki-aki harita pancun nangtung halangan kana tindakan dirina. Galuh Parmadi oge dina waktu harita ngaret heula sakedeung lantaran aya cirim anu ngolepat ngahalangan kana tindakan eta jalma anu dek ngudag ka dirina. Saha eta jalma teh? Tetela eta jalma teh nyatana Aki Parmadi guruna Galuh Parmadi. Ngaku lantaran aya aya guruna nyatana Aki Parmadi, si Galuh teh atawa Nyi Galuh teh harita nyamperkeun ka Cidabungahna lantaran guruna ayeuna mah nulungan ka dirina. Wah, aya deui baya maya. Saha dia? Saha sia teh aki-aki peot? Geus buci kurbu taneuh saha sia teh? Saha? Dedang atuh teu kudu poporondong kitu jadi jelema mah. Ang romasa di dinya gagasang teh man raguna. Mun tengah hargaan ka anu kolot. Kula teh guruna Galuh Parmadi nepangkeun barong syai. Kula teh Aki Parmadi teh ya. Ini hiji mangsa mah neurekeun we. Anu Parmadi bakal numpes kejahatan dari anjeun barong. Hayu Nyai urang tinggalkeun ieu patempatan. Urang susul Nini Opang. Hayu buru. Dina tata gerak jeung kecepatan anu luar biasa. Kapragayang syadarat. Aki Parmadi harita mangku Galuh Parmadi saterus harita ngolepat tinggalkeun eta patempatan cirimna harita lir ibarat hiber bae dina pada gancang pisan lompatna. Cukutan oge ngan saukur nag saeutik saterus nama harita ngablesat we Aki Parmadi teh nyusul ka Nini Opang anu geus tadi lila lumpat. Anu geus ti heula lumpat ninggalkeun eta patempatan. Si barongan bate ngahuleng colohok we lantaran Aki Parmadi teh sugan. Cek pikir si barong mah hayang ngadu jiwa jeung nirina, tapi tetela geuninganan Aki Parmadi guruna Galuh Parmadi teh ngan saukur nyalametkeun muridna wungkul geus kitu meninggalkeun eta patempatan. Sadarakan eta kayaan bangkawar setan iblis teh. Aing geus gagal ieu managatkeun si Emet. Si Galuh Parmadi ge lolos. Goblok teh ya. Awas ya dina hiji mangsa mah. Udah wek sia bakal dikojoran, bakal bodaran. Si barong kukulutus lantaran musuhna geus eueuh di eta patempatan geus diselametkeun guruna masing-masing. Ya saterus nama si barong harita lempang ngadeukeutan ka warungna Mauun. Sinengkeun Mauun jeung Aki Amung harita geus aya di jero warung. Duanana sieun ku si barong meningkeun ka nyempod we di juru. Henteu sidikna harita silih seret lantaran sieun ku si barong. Wei, ini peot. Sia diakeun dahareun we lapar, sok buru. Kitu ge sia lamun hayang salamet. Mun teu salamet mah nya bae, sia ku aing podaran dina waktu ayeuna ge. Mauun jeung Aki Amung sadar kana eta kayaan. Buru-buru duanana harita nyadiakeun kadaharan beukeun si barong da hayang salamet. Song-song harita sangu jeung laukna dibikeun malahan mah anu panghadena dibikeun harita ka si barong. Calabak si barong harita barang dahar ponyok naker. Sok tenajan hateuna mah harita ku jiwa lantaran si Emen aya nu nyelametkeun ku guruna. Tapi ku kitu teh mah masih kene loba waktu pikeun adu hareupan jeung si Emen mun teu si Emen geus cager deui. Sabarana barang dahar si barong harita nyarandekeun badana kana bilik imah. Geus kitu mah keur we si barong harita sare di dinya. Mauun jeung Aki Amung harita nutupkeun panto saterus nama warung teu ditutup lantaran geus peuting. Mauun jeung Aki Amung harita asup ka kamarna saterus nama guher we sare sok sanajan dina kayaan anu keung tapi maksakeun sare nepikeun ka isukna. Dina wanci isuk-isuk harita Ulun poe geus meletek di belah wetan nyaangan buana panca tengah.
Manuk-manuk mah manuk keserecet dina tatangkalan arulin jeung pada baturna. Hayam-hayam oge geus kongkorongo geus arulin di buruan imahna warga, di buruan imahna masing-masing menikeun karecet. Si Barong harita ngulus si kudang, panonna harita dibentakeun tetela rapat jikeuna mah masih kena tunduh. Sedangkan anu boga warung nya teu maun jeung Aki Amung masih kena di kamarna. Jigana teh biheung muka warung lantaran dirina teh sieun ku si Barong. Sapada kitu mas si Barong jeung harita nangtung. Gegag harita ngadeukeutan kana panto. Hiuk jobet. Eta panto teh dijejeg langsung amuradul. Sabada kitu mas si Barong ninggalkeun eta patempatan ngacrelat harita. Cerilat, cileng. Dina waktu anu gancang si Barong geus ninggalkeun warung namaun jeung Aki Amung. Di lantaran aya jalma anu asup ka eta warung nempo panto ruksak. Jeung warung kosong malahan mah eueuh bau-bau masak. Harita gogoruan ka maun jeung ka Aki Amung. Ma, Aki, kemana itu? Sarapik kieu, Aki, ma. Kula yang dahar lapar, ma. Woi, kemana itu, ma? Cek eta jalma ngagorowok harita ngagorowan ka maun jeung ka Aki Amung. Anu digorowan harita ngadenge kana eta sora. Buru-buru Aki Amung harita hudang terus nogel harita nempo ka jero warung. Di kamarna we harita nogelana mah tetela didinya teh geus eueuh si Barong nya teu puguh we ka cida bungahna. Aki Amung harita ngahareos ka maun yen si Barong teh geus eueuh. Anu aya oge aya jalma anu pancun nangtung teh ciga-cigana mah memang arek jajan didinya atawa hayang dahar didinya. Maun jeung Aki Amung harita narojol nyamperkeun ka eta jalma. Aduh hampura sejang kaburangan agende jeung deui peuting aya kajadian anu pokona nama rame pisan. Jiga nama loba jalma anu nempokeun ngan nyeta kitu teh hanya rumput sieuneuun ku eta jalma. Ya kajadian naon kitu ki peuting teh? Sok atuh dieu lah. Kan si emak tu cina nyangu heula da can asak na naon atuh da sieun akide. Eta jalma teh gek diuk harita dina bangku. Si Aki Amung oge harita diuk parabat harita diceritakeun kajadian dina peuting tadi. Puguh we eta jalma teh ngacenghok malahan mah harita paraman wajahna ge rada pias sieunun ku si Barong teh. Nah kitu sejang kajadian teh. Nu mata kudu hati-hati. Dan tadi nama eta jalma teh aya di dieu. Tuh sarena. Eta panto ge ruksak jeung nama dijejeg ku eta jalma. Lantaran hayang mulang meureun kitu oge. Mun kitu cara mah bahaya ieu mah ki euy. Da kula mah teu bisa kana ilmu silat atuh kumaha nya cara ngelikeunana. Urang oge teu bisa, ki oge teu bisa. Sinjang emen oge jeung galuh Parmadi. Aduh da. Eta mah kasaktianna teh hebat, hirup deui da jalma teh. Banda ilmu anu disebut naon cenah peuting teu poho kieu duh. Rawa ting rawa ecing ting rawa gondok poho deui aki teh. Rawa rontek merelaki tah eta rawa rontek cenah. Mugan ilmu aci rawa rontek anu bisa hirup deui kitu eta teh. Memang ngabahayakeun jalma kitu teh ki. Yang kula manek balik dewe daweuna naon atuh di dieu oge. Sabar atuh jang orang ngobrol we jeung Aki tah masih we di dieu. Ya kajeuna tuh hari kitu mah kula dek di dieu ngobrol jeung Aki sok atulah ngadongeng ka nya ki. Ya sabada kitu mah Aki Amung teh ngobrol we jeung eta jalma oplok we nepikeun ka asak sangu jeung deungeunana. Sabadana asak sangu jeung deungeunana mah sor harita maun teh meres sangu saalas jeung deungeunana. Calabak eta jalma teh barang dahar menikeun ka ponyona keur da maklum atuh geus lacida laparna. Teu oge jalma-jalma sejenna daratang ka dinya ngadon dahar, puguh di eta warung teh beuki rame bae.
Sugri para wargi cak urang tunda heula. Warung namaun jeung Aki Amung ayeuna urang kocapkeun Nini Opang anu mawa si Emen. Nini Opang harita ngablesat ngajurelat harita ngajurelat ka pademukanana di guha selong-selong teh. Dina waktu anu gancang oge Nini Opang geus nepi we ka guha selong. Si Emen harita diecagkeun dipernahkeun dina batu anu nambrak. Buru-buru ku Nini Opang harita musurkeun tanaga lapisna ka si Emen sangkan si Emen teu boga tanaga deui. Ser ser wer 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 ser. Aya tanaga harita sumarabah kana badan si Emen karasa ku si Emen oge. Beuki lila beuki alus bae. Tatuna si Emen harita buru-buru ku Nini Opang teh diubaran diupang apa ya di kitu kieu. Nini Opang memang salianti bisa kena ilmu silat. Ini Opang teh ahli dina ngubaran kana tatu. Nu matak teu aneh. Si Emen dina waktu anu gancang harita geus bisa diuk malahan mah tanaga oge geus pulih deui. Kumaha karasana jalu? Geus rada mendingan ayeuna. Ayeuna mah geus rada mendingan, Mak. Nini aduh. Nganyi dari nyeri mah aya keneh dada ye tonggong oge nyeri lah. Celi ge sarua ye masih kene jelengeng-jelengeng. Emang kehebatan ilmu eta jalma teh luar biasa ayeuna teh. Nah, bisa kitunya eta jalma teh. Nya meureun eta jalma teh ngulik pangarti ini. Da moal mungkin gitu ari teh ngulik pangarti mah. Kuring oge kudu ngulik ilmu deui ini mah. Sangkan sakti mandaguna bisa ngelikeun si Barong. Lantaran si Barong jadi ancaman bikin sakabeh jalma. Ilmu kasaktina memang hese pikeun ditandinganana. Hidup deui ini eta jalma teh. Nini ge bisa ngarti, bisa paham yen eta jalma teh mibanda ilmu kasaktian anu hebat. Hampir-hampiran ini oge dina ngabendung panarajangna eleh. Cek nini mah eta jalma teh kakara ngagunakeun tenaga lapis tengahna eta teh Emen. Ku nini oge bisa kasaktian. Ilmu nini dikerahkeun dina waktu harita mah. Sapenuhna tenaga lapis nini teh. Nyacangkan lamun eta jalma ngagunakeun ilmu sapenuhna. Wah, jiga nama nini oge bakal kasuran ele jajatin ku eta jalma. Wah, bener-bener hebat eta jalma teh nininya. Kudu kumaha atuh nandinganana. Nganeng sia teh Emen tong akan nandingan. Ieu tatu ieu kudu diubaran cicing heula jeung repeh heula. Ih, sidik nini anu ngajakan ngobrol. Kumaha cenah itu ah. Ini Opang harita terus we narekahan ngubaran si Emen sangkan tereh cager. Dina kayan kitu cenah celing. Harita aya jalma nu datang kadinya. Tetela teh jalma teh Galuh Parmadi jeung Aki Parmadi. Saburayun. Ini Opang harita buru-buru nyamperkeun kana lawang guha. Berang breh teh tetela geuninganan Galuh Parmadi jeung Aki Parmadi. Geuninganan anjeun Parmadi sok asup bro ka dieu. Ubaran eta murid anjeun sok bodo. Aki Parmadi henteu leleda langsung muru ka jero guha. Sabada kitu mah Galuh Parmadi harita digolerkeun seperti si Emen we dina mimiti datang kadinya. Opang jeung Aki Parmadi harita narekahan ka Galuh Parmadi sangkan buru-buru harita jag-jag deui seperti halna si Emen. Dina waktu harita lompat oge nuturkeun ka Nini Opang. Eta teh mang merupakan tenaga sesa-sesa Galuh Parmadi teh dalam lila teuing lumampah atau lompat mah geus pasti we Galuh Parmadi teh bakal rubuh saepeun tenaga. Ini Opang jeung Aki Parmadi terus-terusan harita ikhtiar narekahan Galuh Parmadi jeung ka si Emen. Ya sabada cukup mah harita narekahanana.
Ini Opang jeung Haki Parmadi harita diuk dina batu. Sedangkan si Emen jeung Galuh Parmadi sarua harita dariuk. Dina peuting harita mah opatanana teh henteu sarare. Nepikeun ka meletekna ajar atawa meletekna panon poe opatanana teh henteu sarare. Akara harita sabadana meletekna panon poe anu opatan teu ngarasa tunduh. Tapi pikeun si Emen mah dina waktu harita mun sare lantaran dirina hayang buru-buru latihan ilmu silat deui pikeun ngelehkeun si Barong. Si Barong bakal jadi ancaman pikeun balarea. Ilmu kasaktiana geus ningkat tikal-tikal, malahan mah geus boga aji anu disebut aji rawarontek teh manehanana teh bisa hirup deui dina sabadana paragat nyawana. Lengan anu geus buntung atawa sira geus buntung naon we anu geus buntung bisa nemu di kusorangan, bisa hirup deui. Ini Opang jeung Haki Parmadi harita nyarande bari jeung sare dina waktu esuk harita. Sedangkan si Emen jeung Galuh Parmadi mah henteu sare lantaran pitunuheun teh geus eueuh, geus beakeun cieunana mah geus kalindih kaliwat batas kutundu jadi weh henteu tunduh. Si Emen harita lempang sok sanajan bari encan jagjag oge jeung di pahing pisan ku Nini Opang sangkan ulah ngagunakeun tenaga lapis. Mun teh mah ngagunakeun tenaga lapis na waktu harita geus pasti we si Emen bakal kacida parnana tatu nana teh. Galuh Parmadi geus sarua dicarek ngagunakeun tenaga lapis dina waktu harita. Si Emen kulantaran manehana teh lapar terus harita lempang jeung Galuh Parmadi ngadeukeutan kawahangan. Si Emen memang geus biasa dina ngarallauk mah. Teu kudu make tenaga lapis oge bisa, ngagunakeun panah bisa, ngagunakeun tumbak oge bisa. Kaperengan da palagina teh eta tumbak teh aya di deketan guha terus dicokot terus ngadeukeutan ka wahangan. Dina waktu anu singket oge duanana harita geus meunang lauk anu rada gede. Duanana harita sareureuh bunga lantaran manehanana bakal barang dahar dina waktu esuk-esuk harita. Laukna meni ageng kieu Kang. Abdi mah meni resep ieu lauk teh lamun di piara ieu lauk teh bakal ngagengan pisan mun Kang nya. Nyaek beda mah. Ku nyai piara tadi dieu we dina wahangan piarana talian geura talian. Akang masuk aneh-aneh bae mah nyari talian. Nya terus kudu kumaha atuh di etaeun naon teh di Bendung ieu nya. Orang Bendung atau nyen rawa. Tadi dia tanya rawa iblan itu tuh aya tanah itu teh eta tanah bebas eta mah eueuh nu ngamimilik lah eueuh eta mah mun teh mah arek di ditu we tuh nyai. Nya saya nama kitu. Tapi da teh lapar beuteung teh Kang. Ya sami akang oge lapar aja. Urang beuleum ilauk deh karunya si Nini jeung si akang oge lapareun. Ya urang ngalah heula tuh sabaraha hiji teh eta ya opat. Aku urang keneh opat mah. Kuduna dalapan, naldaran, kuring teh, kaci dalapan aja nyai. Ya saatu ngalak deh ya tukang ari kirang mah. Ya sabar gitu si Emen harita ngalak di lauk. Ya sanggeus menang dalapan siki mah, eta lauk teh dibawa saterus nama harita dibeuleum. Perepet, bawa eta lauk teh manikeun ka ambeuk ka jero guha. Nini Opang oge anu ti berarti ingus-ingus. Si Aki oge harita ungas ingus, tapi ali beunta mah henteu lantaran tunduhna teh kacida. Sabadana asak lauk teh si Emen jeung Galuh Parmadi mati heula we harita barang dahar teu wanian ngaganggu ka Nini Opang jeung ka Aki Parmadi. Si Emen beak dua eta lauk teh Galuh Parmadi geus sarua beak dua. Nya sabada kitu mah eureule duanana harita teurab. Saterus nama eta lauk sesa teh anu aya opat sikina deui di wadahan kana daun cau. Saterus nama dibawa ka jero guha. Si Emen jeung Galuh Parmadi diuk di bae dina batu. Harita sila mendeko bari jeung sidakep. Saterus nama harita duanana teh guh resare bari jeung diuk. Euleuh. Waktu senap ratus siap komdango bari jeung kantun kasedena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.